di kumahkan tas laki aing kusia. Tah. Jangan kadam siak. Kaedanan reneng heeh. Heeh cenah mo dong ge inget wae ka madam. Madam. Oh, madam. Sih ya kitu. Cik aing ge salaki si emang sebosan ka sia. Milih aing, aing malah gelis, lebih sengit, lebih. Lain, siapa sih? Lain milih aing lebih gelis ya. Dengikan aing siapa main dukun, aing dia nyaho. Mau pati-pati lalaki aing kos gitu kaliaran beda nu bogoh murni jam nu bogoh didukun kan. Itu sih nama dah. Hello, dengikan. Siapa tong sok hayang bener sorangan gaya hidup teh. Majid dog siapa bela? Siapa kau kau salah? Aing siapa sih? Ya man, siapa pemiluan? Karma. Caranya geus kunaon dieu wae. Lah ayeuna maneh syukur-syukur ka dieu yeuh. Urang mah yeuh geus di kamari ge geus teungeunah dahar, teungeunah nginum, teungeunah sagala rupa. Ayeuna teu dahar. Teu aing mah beureuh hayang dahar ieu tanggung. Botak teh aing mah mikirna ge ieu karek saminggu tong dipikiran. Mending bang berangkeun. Ulinkeun poe Minggu ulinkeun. Boro-boro hayang ulinkeun. Ah urang mah ulin ge moal gairah sababna naon ieu ren-ren. Kunaon atuh kunaon deui? Ayeuna salaki tahan-tahan. Kukuh we, ayeuna teh kos nu kasetanan teh eling. Kunaon deui kitu? Kamari ieu renrengnya meunang saminggu ku urang dicarek digawe. Krem ku urang, dahar dibere dahar. Keun hayang nyaho centekeun bae teh digawe ge cicing. Bere nginum teu? Ya ieu mah dibere renreng. Sugan ge dahar ku nginum. Ya dibere. Aduh hayang sugan manehna teh pikirnya. Heeh. Tapi renreng kukuh manehna teh ieuna teh hayang kasih esi. Sing sabar, teh sing sabar. Urang mah kumaha atuh ya Allah, geus menta-menta ka pangeran teh. Ah, sing sabar. Ki oge aing urang mah sabar mah ku pangeran dibere bonus. Ih, urang nanya, hayang nyaho atuh si Esi teh mere naon ka salaki urang teh? Tepikeun ka lieur. Ayeuna teh inget poe ka manehna, mangka tu aing urang teh. Ayeuna teh manehna teh rek nyerahkeun urang, rek kawin ka si Esi. Si Esi, aing mah kesel ka si Esi. Si Esi. Ya tuh, aku mah ayeuna urang. Yeuh, Ren-Ren, dengikeun geura kumaneh. Kamari mah aing dahar barengnya jeung manehna duaan. Heeh. Da biasana ge sok duaan nya. Heeh. Ngan hareupan coet. Eta manehna kos nu teh eling, rek ngahuat pikeun ka teu jadi-jadi. Kunaon? Mana teh bari ngahulung? Esi. Oh Esi, satengah teh eling atuh. Aku lebih ka aing cabok weh ngos. Tegulkan ongko. Aing teu we coy nu hareupeun aya di kampung. Tapi kitu teh dikitukeun cicing we. Mun aja deuh ge kos jelema anu kurang dalam salenta. Eta ieu rene. Oh hayang eta leuwih eta mah di kamarina tanya. Modol ge modol di WC. Ku aing diintip didedengekeun teh. Naon eta mah barigeur eta teh kumaha nu maca puisi. Puisi gitu nya. Esi, oh Esi, oh Esi, coba aku teh khususnya aja. Oh, Ren-Ren. Wah, aing teh didobrak, kata dijejak pantau teh nya. Oh, kamar mandi teh. Oh, aya cai ku aing teh guyur sa ember, buruan teh. Eh, sugan terek sadar, rek naonnya. Kelakar cecengiran. Oh, Esi, cuna. Aing di sakana si Esi. Oh, baru teh tinggal lihat. Wah, aing geus dikerem tah, dikerem di WC. Oh. Hanya kukuh, wakil ketuan. Bari cecengiran, Esi, Esi, wey. Allahu Akbar, camahan juga. Nya eta Ren-Ren kos nu kasetanan eta mah ku si Esi. Oh, teu inget panaon. Heeh, aya jelema nu dipeletna kos kitu Ren-Ren eta teh. Ayeuna ka mana eueuh geuning ngan. Eueuh nya eta mangkat ti kamari ge. Oh, teu balik. Teu balik-balik. Teuing deui bajut ka dukun mana?
yang dibawa nyumput ke gunung, ke gua, Suban? Kemeran. Nah, iya, aku terberharga, iya tuh. Iya, terberharga. Kan kurang maasa disapirakeun. Aing geus kurang kumaha kamari ngehajar si Esi. Pokokeun aya nama. Waktu dihajar ku aing dileyok ngaran si Esi teh. Tah makana ayeuna renen, anter aing ka ditu urang ngontrong si Esi, urang sidangkeun ku aing. Hayu, tuman di lemak itu mah, nggak ganggu rumah tangga batu mah kudu dilaporkan, kuruskan. Tapi nekus mikir ngomong lah, orang tukang. Orang anu nggak depan si Esin Egam tuman di dong. Tuman, ayo nama Renren, kudu bare pelajaran, ayo nama ta si Esi, ku aing, hayu ayo nama orang kadi tu, Renren, kudu hayu. Jalita. Ih, siapa? Ren, assalamualaikum. Mana? Bro, mau akan dengin itu bikin kaktu. Kayang, kurang. Ceren! Akan dengin. Periksa ke pantau nak itu, bro. Mana atunya? Ceren! Buruk atuh bela, ih, ayat tuh. Bro, madam. Bro, sih benar. Benar sih benar, bro. Baca! Ceren! Ih, siapa? Kemananya? Nges, orang raguan di situ nampak sih. Nges lohor, udah sholat telat. Ngadon di situ. Baik, kemana tuh cerai namanya? Ini cenariun. Nyao, aku cerai namanya. Lain madam kemarana atunya cerai nanti. Nah, atunya itu biasa nanti sok ayah di dalam. Lu sinariun. Trek pamer, ayah trek ngomong ke cerai nanti. Yo, siapa kita nyakunya? Naon. Sia ya lah, ulah loba omong he. Loba omong. Ah, cuma dekat jeung si Kusmi ongkos. Moal kami mah. Eh, sia rek jeung si Kusmi, rek jeung aing. Rek jeung madam. Ku aing tadi geus dibere baso, sia geus jajan naon, jajan naon. Ku mata ke jeung madam ge, madam loba duit resep si Kusmi mah teu kabelengna naon. Katun ka sok wowotan, wowotan mah juga ngomong mah juga orang kabak bieu teh teu ada duit kabelet. Heeh. Katun kamu singkeun. Jangan ge madam. Naon coba aing? Salah kisi Kusmi, aing kagok kesel bela. Jadi hati aing sumpah, ku aing dibawa ke dukun. Di dukun ke bawah ujit tuh. Mayan aja aing mahal. Saingan ku. Sekali nanya teh aing 3 juta keluar. Eta teh pokona ya cek aing teh. Mbah, hayang sing tepi ka kaedana ka pengpeongan ka kasetanan gitu. Pokona mah dina beungeut manehna teh. Madam we, madam terus madam. Gitu. Kilang bara lah menempo si Kusmi. Heeh. Bener madam we. Cing madam teh gitu. Bisa eta teh. Ye, nya eta kamari teh datang. Geus geus dibawa. Geus di jampekeun geus di dukunkeun ku madam teh. Yo, pat nempel ka madam. Ayeuna teh disumputkeun ku madam. Disumputkeun salaki si Kusmi. Disumputkeun ku madam. Tah mun tapi omongeun. Mah, moal aya nu nyaweun. Oh, di mana emang nak? Di leuwit para di Parimada. Lah ikut beri tuh asa kalau tenen di leuwit. Saya sih kusmi kang madam nenengan. Oh, cek aing temen tuh pariksa mana? Oh, di mana ku aing diasupkeun kana leuwit tapi di kasuran. Lain kami mah sok sieun nyaho meureun madam si Kusmi kos kumaha. Ye, moal tenang wae si Kusmi. Ye, nanaon ge aya nu ku ieu mah teles. Makana siang ke lamun aing bentrok ning si Kusmi irah-irah wae di mana wae, sikur pangarepna. Tenang. Aing mah mung yeuh, pokona mah kami mah yeuh ka madam. Awas. Heeh. Aing mah mung dipanglawankeun lah. Mung bersentuhan ajeng orang-orang mis. Mis. Usia. Heeh, tenang. Makan tenang. Seru balangsak jadi geus ka aing. Wah, penting mah. Leueur. Dieu urang, adieu teh. Hayang ngilu bogobrog. Yayang, ngilu atuh Yayang rek ka mana ngajedog sia aing tadi dina. Sakih eta teh. Geus bikeun dahareun ku aing teh.
minumna ulu terus tapi si saya yang molor di dinya boing koci lain madam kos ka ucing aing eta bisi kabur bisi ngilu jeung madam eta aing ka dieu kasih renen rek pamer eta rek pamer salaki batu lain ye rek kami masuk khawatir sieun banyak mau beri siku simpos gitu oh, adat nah aing mah kecil ke siku simpos mana ngomong ngaungku aku aing aing oh bagaing iyo apa prestas gunnya aku aing kita milih makanan kita mau cerai aing kena suka lain kema kami hayang atuh bantuan yang kayak ikan ukun dia siapa kasaha di rosan semuanya mau badui aku aing bantuan ya dompet pemadam kadika eh di mana madam eh tanah kantong siapa kadika oh kayak kantong mana dia tanah coba Bang melikeun aing minuman seger. Nya, seger naon? Gusti jelema beungah mana? Kos kitu. Ya bro ya. Minuman seger dulu. Hiji dua. Dua lah kami ge aya. Oh, sok. Ku aing deuleukeun sia Kusmi. Moal bisa ojah, moal bisa tingkah yang aing anu macam-macam ka aing. Aing mah mau make kekerasan. Duit aing loba. Lain renen eueuh wae sih, besok teh di mana nya ka mana? Naprak kemarenan jab. Heeh. Itu renen. Itu mah ngatang kurang si eh sih ngejedog di dinya di imah mana na naon. Yeh, oh itu kenaun ya. Ku aing ngeunaheun renen ti dudut ayeuna gugunya kayak kesel oh, aing ulah ku nafsu ke bisi di laporkeun urang aing nampang meungpeung aya kasalo nanti madam ih aing mah poe kasalo mah eta di mana para ge gini ai si madam di mana cerandan dikasih tang Usmi tos ulin yo sia esi dengekeun aing kagogobrog sia-sia eueuh geuning ngajedog di dina nahaonan sia itu mah aing kemana-mana ge heuh bela ih sia masuk ka ieu iya saruana bela sia nana jodoh nyaho nyaho yo esi aing rek ngabacot ka sia kuma dikumahkeun basalaki aing sia tah kadang sia kaedanan renen heuh heuh cenah mah bau ge ieu tuae ka madam madam oh madam esi ka kitu cek aing ge salaki sia mah sebosan ka sia pilih aing aing mah leuwih gelis leuwih sengit leuwih lain sia esi lain milih aing leuwih gelis sia dengikeun aing sia mah main dukun aing ge nyaho moal pati-pati lalaki aing kos kitu kalieuran beda nu bogoh murni jeung nu bogoh didukunkeun ah itu cenah madang oh aing betara main dukun tara main naon bogoh beda ieu rupaan jelema anu sok dukun marenren ya satu Dengekeun ye, nyarita salakina oge. Sudi cenah aing mah kasia mah. Iraha nyarita kasia. Ah, lasar sama saluran teh jeung si Esi. Dengekeun heula aing rek ngomong. Sia mah dukun-dukun mah bohong rek aing ge bela. Dengekeun. Sia tong sok hayang bener sorangan ga hirup teh. Majid dog sia bela. Sing boga karma sa aing. Sia mah sia pemiluan. Karma aing nya karma. Karma. Majid dog. Yap yap yap. Majid dog. Sia kudu tanggung jawab. Esi. Pasti. Kumaha kumaha ge? Sia ngaruntak ke rumah tangga aing. Ah. Hayo sia. Teh kelutin aing rek kumaha. Heula ye. Heula heula. Ayeuna sia sih rek kumaha. Sia teu sadar ngaganggu we rumah tangga batur. Sia kos nu eueuh lalaki deui nu seegen. Aduh, we. Sia justru tak kena kamera. Kamera. Dasar mah sok dibaleos sia tojos. Yeuh deui kitu lamun salah sih kebon ka mana ka aing mah mudah-mudah. Aing mah teu main dukun, dukun sia bela. Mah loba duit, aing mah geulis. Ah, berarti dibeuli. Sirina naon renren? Awewe ateu, awewe ieu teu payu. Jadi dibeuli laki teh kitu. Yeuh dengekeun. Meureun lain eta wae. Heeh. Mah geus teu puasa. Bosa neun hirup jeung siapa balangsak, siap lagi jeung kari. Siang aja dog, siang aja sama balangsak, siang memang si Esi. Siang yang bener ya, wah sabar si Esi, sabar, sabar. Kamu menangkan si Esi, Ren. Tapi tinggi, erat tinggi mesti gue. Lalu, ayo, sabar. Siang, bukan itu.
Itu lah usah serius. Ya, sia macam-macam ke aing. Sia tanya wa aing loba duit, ngebanan naon ku aing sia dilaporkeun. Bener padang. Dan aing sia. Yo, aing sia teh. Jangan dilaporkeun. Ah. Aja sia dari dieu. Tuh, kesel. Bang, ilu kesel. Aing sia macam-macam aing laporkeun sia. Hah? Aing sia to lo, Esi. Lamun arek ka aing nu ngalaporkeun sia, sia ka mantan aing. Tah. Ayo sia, sia bae lah ku aing dilaporkeun. Aing salah naon sok? Salah naon sia ka mun ngadeuk. Ayo, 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 ay